Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni min kabil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdhal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa gfir lana ma madha ya wasi'al karami maulai ya salli wa sallim da iman abada ala habibika we ril halki kullimi. Bismillahirrahmanirrahim. Wayahkumu sarenga hukuman ieu Allah bainahum diantara holaik bil adli kalawan adil wa awaluma sareng ari pangheulana perkara yukdo anu dihukuman ieu mah fil mauqifi di mauqif di tempat ngadago tapi sholati dina sholat summa ba'daha tului eta tetep dina sabada sholat ad-da'a wa ari pirang-pirang dakwaan min kotli nafsin tina ngabunuh awak-awakan bigoeri nafsin kalawan henteu hak summa yusakuna tuluy digiring ieu holaik ila sirati kana nyukang wa huwa sareng ari ieu sirat eta jasrun kakanteng mamdudun anu dikebatkeun alamat ninari dina luhureun naraka jahanam bainal mauqifi antara mauqif wal jannati sareng surga fa innan naro sabab sanyana naraka eta bainahuma tetep diantara mauqif sareng jannah aruku anu leuwih lembut minasyaroti tibatan salambar rambut wa ahaddu sareng leuwih seukeut minasaepi tibatan pedang wahua sareng ari ieu sirat eta mislul Musa ibarat peso cukur panajuna mangka ari jalma-jalma anu salamet eta ya jujunahu pada ngaliwat ieu najun kana sirat kalam hatil basori saperti sakiceup mata sakiceup paningali
sumakal barki tului saperti kilat sumakarihi tului saperti angin sumakatoiri tului saperti manuk sumakal hoili tului saperti kuda sumaman tului jalma yajujunahu anu ngaliwat ieman kana sirat sa'yan bari ngincing summa masyian tului bari lempang summa habuan tului bari ngorondang summa jahpan tului bari ngesod pahum mangka ari ieu holaik eta yatafawatuna anu dibeda-bedakeun kabeh kalhalikina saperti jalma-jalma anu cilaka kabeh paminhum mangka eta tetep tina sawarehna halikin man ari jalma yakubu anu ragrag ieu man bi awwali qodamin dina mimiti lengkahan dina mimiti tincakan qodama dampal suku hartosna teh nya wa huwa sareng ari ieu man eta allazi jalma yakunu anu aya ieu allazi eta akhirul horijina pangpanerina ti jalma-jalma anu kaluar minan nari tina naraka wa minhum sareng eta tetep tina sawarehna holaik man ari aya jalma yakubu anu nangkub yeman inda akhiri kodamin dina akhir tincakan payakunu mangka ayana iman eta awalal horijina pangpayuna ti jalma-jalma anu kaluar minha tina naraka watafawutul mururi sareng ari beda-beda na anu ngalangkung anu ngaliwat kana sirot eta bihasabit tafawuti kalawan ngitung-ngitung beda-bedana bil a'mali sholihati dina pirang-pirang amal kaalusan wal i'radi sareng malengos sareng mengkol nyingkahan ngajauhan an hurumatillahi ta'ala dina pirang-pirang paharaman Allah subhanahu wa ta'ala iza hutirat di mana-mana dikretegkeun ieu hurumat alal qulubi dina pirang-pirang hate wa awwalu man sareng ari pangheulana jalma yati anu asup ieu man ilan nari kana naraka eta qabilun qabil alladzi qatala anu ngabunuh ieu Qabil ahohu kasaderekna Qabil habila tegesna Habil bigoiri hakin kalawan lain hak liannahu karna sanyana Qabil eta awwaluman pangheulana makhluk azharo anu ngebrehkeun ieu man hadihil hislata kana ieu tingkah kana ieu perkara maehan kana ieu perkara ngabunuh wa hadza sareng ari ieu Qabil eta awwaluman pangheulana makhluk yaduhuluha anu asup ieu man kana nar
minal insi ti golongan manusia. Wa iblisun sarang ari iblis, wa iblisu sarang ari iblis, eta huwa ari ieu iblis, eta awaluman pangheulana makhluk, yadhuluha anu ngasupan ieu man kana nar, minal jinni ti golongan jin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil islami wal iman wa hasa ba'da ibadihi bit ta'ati wa ba'dahum bil isyan. Wassalatu wassalamu ala abdolir rusuli sayyidi waladi Adam sayyidina Muhammadi wa alih wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi adadama jaro bihil qalam. Amma ba'du. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna Allah Subhanahu wa taala ngahukuman antara khalaik, antara sakabeh makhluk kalayan ngahukuman seadil-adilna. Kalayan ngahukuman anu kalintang pisan adilna, kalayan hukum anu bijak, bijaksana. Para wargi dina perkawis hukum Allah Subhanahu wa taala, dina Allah ngahisab kasakabeh makhluk, eta aya benten antawis janji, antawis wa'ad sareng wa'id sareng ancam, ancaman. Upami dina wa'ad mah dina janji jelas, jalmi anu midamel kana kasaean waktos di alam dunyana Allah moal nyulayaan kana janji. Allah moal jalir naon janji, sabab jalir janji eta ngarupakeun sifat anu tercela. Boboro mah di Allah anu maha sempurna, jalir janji mah aya di urang oge goreng patut leres. Bubujeng mah tetep di Allah Subhanahu wa taala, dalah sok sanaos tetep di urang, di makhluk nunamina manusia anu jalmi mah mahalul hoto wan nisyat, tempatna naon kaluluputan jeung tempatna kanaonan kasalahan. Tetep nu disebat jalir janji eta goreng patu nya. Lamun urang menghadapi jalma anu osok jalir janji lancak linci sore isuk, amek teu kira-kira? Amek kacidanya leres. Boboro mah Allah Subhanahu wa taala, Fir'aun anu ngan saukur ngaku sebagai pangeran, papa ngerana mengakui bahwa jalir janji eta ngarupakeun hal anu tercela. Sehingga dina hiji waktos Fir'aun sok sanajan maju kena mundur kena maksakeun, naon resiko nu bakal terjadi ku Fir'aun dihadapi demi eukeur memenuhi menepati kana janji.
dina hiji waktu cek Fir'aun kasiti Asia kumaha kinten-kintena urang ngayakeun hiji perlombaan cek Siti Asia mangga mun ayeuna mah gim nya baheula mah hiji kaulin kaulinan permainan ngan cek Siti Asia mangga Kangjeng Raja ngan anu eleh kudu aya sanksina kudu diberesan sanksi cek Fir'aun nyanaon sanksina kudu kaluar ti ieu istana bari sitaranyang cek Siti Asia teh ku sabab Fir'aun mah pangeran matak nguntup jabaning ka awewe siap lah teu jadi masalah der weh pertandingan efek teh di luar sangkaan Fir'aun anjeuna teh eleh ku Siti Asia cek Siti Asia Kangjeng Raja ufil ahda cumponan janji salira urang geus janji pas ini dina satu acan ngayakeun ieu permainan nu eleh kudu kaluar ti ieu istana bari sitaraja kumaha cek Fir'aun aduh dina masalah kieu mah atuh lain jeung sasaha hampura we ulah nepi ka kakuring nitah kaluar bari sitaranjang ajret-ajretan piraku deui aya raja aya tuhan buligir masuk araraane keur nebusna sok anjeun hayang naon hayang duit sabaraha hayang emas perhiasan sakumaha dicumponan asal ulah nitah kaluar ti ieu istana bari sitaranjang cek Fir'aun teh kumaha saur Siti Asia baginda raja ieu mah lain nu berhubungan jeung materi ieu mah banget ngarupakeun hal anu banget penting nu kacida pisan pentingna lain urusan jeung kaluar atana pinteuna sitaranjang atana pinteuna tapi ieu soal menepati kana naon janji ieu mah soal nama baik urusanana piraku deui aya pangeran jalir naon janji kitu saur Siti Asia fa inna wifa'a bil ahdi min syartil uluhiyah margi sayaktosna menepati kana janji eta syarat kana jadi pangeran piraku ya pangeran Tuhan jalir naon janji kusabab dikitukeun ku Siti Asia Fir'aun teh ucal-ucul burung beng kaluar ti istana teh bari dilaanan pakeanana atuh puguh we da Fir'aun ge embung ngambil resiko nya henteu kaluar ka jalan gede kepanggih jeung rakyat henteu mengkol Fir'aun teh nyalingker malipir istana kerajaan bras asup ka kaputren ka tempat awewe wungkul eta mah ngaburia awewe-awewe Fir'aun teh sing jararit awewe-awewe kerajaan teh sing garoak sing jararit ningali Fir'aun buligir bari ajret-ajretan gitu si horeng awak Fir'aun teh goreng patut cenah sehingga ari putri-putri teh naon disebutna teh dayang Fir'aun teh anu tukang ngurus patamanan tukang ngurus putri-putri kerajaan, istri permaisuri kerajaan, nya ningali jelas Fir'aun teh awakna teh goreng patut, maka mikir aranjeuna piraku aya pangeran, aya Tuhan goreng gitu. Sehingga inkar ka Fir'aun nu akhirna ariman ka Allah Subhanahu wa taala inkar ka Fir'aun.
Jadi moalnya piraku mustahil piraku deui Allah anu maha sempurna jalir naon janji. Tak eta dina perkawis janji. Jadi dina urusan janji ma Allah Subhanahu wa taala ngajanjikeun anu ka jalma anu taat, jalma anu ibadah jelas ku Allah ditepati. Innallaha la yukhliful miad. Allah tara nyulayaan moal nyulayaan kana naon? Kana janji. Benten sareng ancaman. Upami ancaman mah Allah ngancam nu maksiat bakal anu dosa migawe dosa ieu migawe dosa kieu dina narakana sakieu kieu siksaan dina neraka tergantung jenis naonana dosana jenis siksaan dina neraka tergantung jenis dosa waktu di alam dunia. Tak etama ancaman, dina ancaman mah henteu setiap ancaman ku Allah dicumponan. Jalma nu waktu di alam dunia na migawe kana dosa bari sama sakali henteu tobat eta fi masyiatillahi ta'ala. Dina sakarep-karepna Allah Subhanahu wa ta'ala insya'a ghafarallahu. Upami Allah karep kana ngahampurana, mangka Allah ngahampura kaya tajal jalma. Wa insya'a adzabahu. Upami Allah karep bakana nyiksana, disiksa eta jalma ku jenis siksaan tina jenis naonana dosana waktu di alam dunia. Leres. Disiksa kusabab kena kana keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalma anu jelas-jelas bersalah adilna dinaon dihukum gitu. Tekena makana adilna Allah kena nate kana afuna Allah teu disiksa dihampura we bari sama sakali teu disiksa heula. Napan geus ngancam Allah dari nyulayaan kana ancaman teu goreng bahkan kalintang pisan hebatna disebatna teh hampuraan. Leres. Hampuraan teh afu eta tina sapali sifat anu teruji. Hampuraan afu eta kalebet tina sebahagian sifat anu terpuji. Urang geus ngancam ka anak urang teh ujang lamun kieu ku bapa rek di kieu pek teh ngalangar anak teh. Leres. Urang teh dipanggil anak teh teu tulus teu dina naon. Leres. Tibang we dibere peringatan deui dijelaskeun kitu kieu sama sakali teu ditindak sama sakali ancaman teh henteu dikeunakeun. Leres. Mohon. Kusabab aya sababaraha pertimbangan. Henteu goreng. Disebut nate naon? Hampuraan. Sae. Leres. Dihukum da puguh oge. Geus diancam teu jadi soal. Dihampura leuwih naon? Hebat hampura. Leres teu? Sumuhun. Namun dina perkawis afu'na Allah henteu keuna ka setiap jam. Afu'na Allah teh. Afu'na Allah eta dipasihkeun ku Allah ka jalmi pilihan. Ka jalmi anu kenging anugerah ti Allah.
jalma anu teu meunang sapaat ti guruna, ti dulurna, ti babaturanana, ti sesama muslim, bahkan ti Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pisan teu kenging sapaat ku sabab dosana leres, ku sabab dosana teu bisa disapaatan, ku sabab afuna Allah eta jelema teh sakuduna asup kana neraka ku sabab teu meunang sapaat ti sasaha. Teu kungsi kana narakana teh langsung dikamanakeun dikasurgakeun. Eta kanggo jalmi anu spesial, henteu kanggo setiap jalmi. Numawi urang mah setiap dosa teh kudu we dinaonan ditobatan. Entong nganelkeun afuna Allah wungkul, sapaatus safiin wungkul. Nya bilih eta dosa nu diperbuat ku urang teu kasapaatan ku sasaha, urang teu kenging sapaat ti sasaha, bari teu kenging afuna Allah. Pan kumaha? Cilaka. Leres. Da urang can pararugu, leres. Numawi teu acan pararugu ku sabab urang teu acan pararugu teuing kenging sapaat. Duka moal, duka kenging afuna Allah, duka moal. Maka dosa sekecil apapun ku urang kedah dinaonan, ditobatan. Leres. Sabab dosa sekecil apapun lamun kena kana adilna Allah mah kana neraka urang. Nyababkeun kana cilaka. Famayyamal misqala dzarratin syarrai yarau. Sahabae jalmi anu midamel kana amal ka awonan, kana amal ka gorengan waktu di alam dunyana yarau jelas. Ka akhirat nanti bakal memetik hasil ngalak naona buah na tina eta kagorengan. Leres teh numawi dosa teh sekecil apapun kurang kudu dinaonan ditobatan sanajan bari dosa leutik. Panteu ditobatan mah dipigawe deui, komo dipigawe deui teu ditobatan dituluykeun deui moal aya nu disebut dosa naon leutik. Tapi jadi naon gede eta dosa teh, jadi gede kusabab teu buburu ditobatan, kusabab diantepan, kusabab dipidamel mino deui teu aya nu disebut dosa leutik. Sanajan berupana sanaos rupana dosa leutik diulang mah jadi dosa gede nyababkeun kana cilaka. Numawi kedah nama setiap tarikan napas urang, setiap detak jantung urang, setiap hembusan napas urang ku urang teh kedah diperhitungkeun, kedah dietang. Ieu detak jantung urang teh, hembusan napas urang, tarikan napas urang waktu dipake ibadah, waktu dipake maksiat, waktu dipake dosa. Kereteg hate urang teh ieu teh ngeretegkeun kana kaalusan, ngeretegkeun kana kagorengan. Leres. Mohon. Setiap hembusan napas urang, setiap tarikan napas urang, setiap detak jantung urang, ku urang teh kedah dihitung, kedah diperhitungkeun. Ieu teh jadi ibadah atawa jadi dosa. Lajeng teras kurang teureun-eureun tuntut naonan tobatan. Urang pernah anu wanci kieu pernah kitu, wanci kieu pernah ngalaksanakeun anu leres. Nuhun. Saena mah setiap detak jantung urang, setiap tarikan hembusan napas urang teh eusi ku naon? Ku zikir usahakeun. Sapan hate teh disebut takol, Bu.
setiap dosa nu geus katingali ku urang sanajan bari teu dipigawe ku urang kan saukur ningali sok dibuka deui. Dibuka deui. Dibuka deui. Leres. Bahkan ka ditu nama urang hayang saperti kitu. Naudzubillah. Tah eta ku urang kudu dinaonan? Ditobatan kudu diitung. Di alam dunia ieu teh eusi ku tobat, eusi ku naon? Zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala eukeur ngiparatan kana eta dosa, eukeur namal kana eta dosa. Setiap detak jantung urang teh eusi ku dikir sangkan urang teu kaur migawe kana naon? Kana dos, kana dosa. Leres. Teu kasih weur teh ya. Ana dieusi wae ku naon mah? Ku dikir. Hate teu kasih weur migawe kana kanaonan? Kagorengan. Teu kasih weur ngaretegkeun nyipta-nyipta kana kagoreng, kagorengan. Teu kasih weur ngarencanakeun kana rupa-rupa kasalahan eusi kudu kunaon? Ku dikir tong diantep. Geus kitu kawajiban anu katinggalkeun ku urang tobatan. Leres. Kodoan. Tamal kodoan ku urang. Dosa anu geus dipigawe ku urang sekecil apapun naonan? Tobatan. Paksa ku urang itung. Itung. Urang ayeuna umur sabaraha taun? Pagawean urang ka tukang-tukang kumaha? Ingat-ingat perbuatan goreng urang naon? Tuntut hiji-hiji naonan? Tobatan ku urang. Daripada engke dipaksa urang. Dihisab ku malaikat, dihisab ku Allah Subhanahu wa taala, ditembrakeun sakabeh kagorengan urang, dibolekerkeun sagala rupa kacacadan urang engke di mana? Di akhirat. Mending ku urang hisab di ayeuna keneh waktu di alam dunia. Hasibu apusakum qobla atuha sabu. Era-era oge geus ka akhirat teu bisa naon. Era leres teu urang migawe dosa anu inget buburu naonan? Tobatan. Geuningan can bisa wae tobat teh entong diulang deui eta dosa. Leres. Tuluy istighfar langgengkeun ku urang. Sejak urang moal migawe deui kana eta kagorengan, sejak miceun kana eta kagorengan, kapok ngalaan kana eta kagorengan. Kitu. Leres. Lain diji nostalgia. Waktu urang bobogohan baheula. Nya, leres. Di jembatan cinta dihandapeun tangkal naon Cikurnya lain-lain nijen nostalgia lain dicipta-cipta dibayang-bayang dipiguraan dina hate kasalahan teh piceun ku urang teh nya sejak miceun kana eta kasalahan ngahapus kana eta kasalahan ti diri urang, tina hate urang. Kapok mua deui-deui migawe kana hal nu serupa jeung eta pagawean jeung eta dosa. Daripada urang engke dibolekerkeun di mana? Di akhirat. Pernah urang dosa kasih anu buburu minta hampura. Leres. Daripada dibayar engke ku amal urang di mana? Di akhirat atau dosa itu dibikin ke orang di mana di akhirat itu leres lamun teu diitung ti ayeuna teu ditobatan hiji-hiji ti ayeuna engke dipaksa ku Allah di mana di akhirat di era diwiwiran urang ku Allah engke di mana di akhirat. Kita masalah dosa, ini masalah kewajiban. Nu pertama dihisab ku Allah Subhanahu wa taala teh tentang naon? Salat. Wa awwalu ma yuqda fil mauqifi bis salat. Pertama dihukuman ku Allah di sidang urang. Ku Allah engke di akhir. Samemeh urang mangpang mengpeung aya keneh naon?
waktunya. Sama meh uwe kesem petan kaburu ka akhirat. Akhirat teu bisa urang, teu bisa wala kaya, teu bisa nanaon, teu bisa dikodohan, teu bisa ditamal. Tah tamal ti ayeuna, kodohan ti ayeuna. Urang ayeuna umur sabaraha taun baheula memeh babalik pikir. Belang salat urang sabaraha taun, sok kodohan tuntut. Tuntut ti ayeuna daripada engke disiksa dina neraka. Sakali teu salat teh dina neraka na 7. Naon? 700 ribu tahun. Sakali teu salat teh. Ayeuna kodoan meungpeung keneh aya naon? Waktu nya. Tos we nyandak kana kaol anu ringan. Lamun urang 3 tahun teh upama teh mah puel. Entong migawe sunat. Waktu qobliyah der naon kodo, waktu ba'diyah der naon kodo, berarti 3 tahun teh jadi 1 setengah nya. Upami dianggo qobliyah jeung naon ba'diyah, batur mah bada asar teh eueuh ba'diyah urang mah aya na kodo nya. Batur mah sabada subuh teh teu aya ba'diyah, urang mah aya da lain ba'diyah tapi naon kodo. Mun 3 tahun teh jadi 1 setengah. Leres. Daripada urang kecilaka di mana? Di akhir, di akhirat. Summa ba'daha adda'a wa min qatli nafsin bi ghairi nafsin. Lajeng dakwahan waktu di alam dunia pernah nyabok batur, nyarekan batur. Lain sakuduna dicarekan anak buah ge lain. Leres. Tutuh titah ka batur, pas ka anak buah ngajajah. Eta nu ringana, nu beratna. Pernah merdih ka batur, maksa ka batur, maksa pirusa ka batur. Pernah ngabunuh batur ka ituna, dosa nu kacida pisan naonna gede, gedena. Ta urusan eta ku Allah Subhanahu wa taala dihukuman saadil-adil, saadil-adilna. Lamun henteu dibereskeun di alam dun, di alam dunia. Jadi masalah hak adami saena ulah nepi ka mana? Akhir, akhirat. Bereskeun di alam dunia, ulah dibabawa ka akhirat. Cukup semet di alam naon? Di alam dun, di alam dunia ulah nepi ka kieu jeung tatangga teh. Pasti ajeng tatangga hayu jeng aing mah ke tebenang tenaun teberes di dunia di akhirat sok aing numpang bener nama ulah nepi ka kitunya. Jadi urusan di alam naon dunia entong dibabawa ka mana? Ka akhirat. Leres. Pernah ngagasab barang batur, maok barang batur. Leres. Atau sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dihisab, lajeng digiringkeun supados mentas kana sirat. Sumuhun. Lajeng ku malaikat teh sakabeh makhluk digiringkeun sangkan mentas kana sirat. Nya naon ari sirat? Sirat teh jasrun mamdudun. Hiji ka kanteng anu dipasangkeun, nu dikantengkeun, nu dipasangkeun alamat ninar dina luhureun neraka jahanam. Pan pangluhur-luhurna neraka teh neraka jahanam. Di akhirat benua teh ngan aya dua, teu langkung ti dua, kahiji benua maokib, kadua benua surga. Antara benua maokib sareng benua surga dipisah ku hamparan samudra neraka. Tujuan urang di alam dunia kene, tujuan urang teh bagja. Tempat kabagjaan teh naon? Surga. Sadayana menuju teh ka surga yang bagja.
sedengken bagja teh kedah ngalangkungan naon neraka, samudra neraka nu kalintang pisan luasna nu kacida pisan pika keungeunanna pika ketireunanna teu aya jalan kanggo mentas lintang ti ngan aya hiji-hijina jalan nu disebut naon tea sirot leres hiji ka kanteng nu dikebatkeun nu dipasangkeun luhureun neraka jahanam penghubung antawis dua benua nyaeta benua maokib sareng benua surga jadi moal ujug-ujug ka surga upami teumentasan heula naon sirot teumentasan heula neraka matak setiap jalma tangtu bakal kana neraka kapan aya luhureun neraka kan mentas kana sirot leres ngan anu sakeudeung ngan sakiceup kada neraka teh aya luhureun neraka maksudna ngan sakiceup nepi we ka surga teu pernah ningali teu pernah ngadenge teu pernah ningali kana dahsyatna neraka teu pernah ngadangu kana gemuruhna kana susumbarna seuneu neraka teu sama sakali ujug-ujug nepi manten leres kitu ngan sakiceup nyanaon ari sirot kumaha ari sirot sirot eta kalintang pisan leutikna beda jeung jambatan waktu di alam dunia entong ngabayangkeun Suramadu nya wah eta mah kacida pisan gedena weweg dama leres ieu mah kalintang pisan alitna adaku minasyarah langkung lembut tibatan salambar bulu wa ahaddu minas saif sareng langkung seket alahbatan pedang lamun peso di alam dunia mah ibarat peso cukurnya sasempringeun nih rambut teh buuk teh bulu teh ku peso cukur mah ibarat peso cukur seketna teh kitu leutikna teh kacida salambar rambut dibagi sabaraha 7 jalma sadayana tadi wilah-wilah sanajan para nabi, para utusan, muntas sadayana. Karena sirot. Aya anu bagja, salamet, tiasa muntas. Aya anu cilaka, ragrag. Karena naraka, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Jalma-jalma anu bagja, tiasa muntasan nyebrang karena sirot, etak rupa-rupa. Aya nu meuntas kana siratna teh ngan sakiceup dugi we teu dihisab sama sakali aya anu meuntas kana siratna teh ngan sajorelat saperti kilat kolenyai bari kilat sakedapnya ngan kilat dibandingkeun jeung ngiceup papan cepet kana ngiceup leres mohon aya nu ngan sakiceup aya anu ngan sakilat aya anu saperti nebakna angin. Angin kenceng dannya. Aya jalmi anu mentas kana sirot saperti nebakna angin anu kenceng. Seot. Dugi weh. Kepalataran naon. Surga. Lajeng aya deui jalma anu mentas kana sirot saperti hiberna manuk anu tarik. Manuk naon anu tarik hiberna. Aya deui jalma anu mentas kana sirot teh saperti balapna lompat sato anu balap kuda saperti lompatna kuda aya deui jalma anu mentas kana sirot teh ngincing lempang gancang lompat laun lempang gancang ngincing aya deui jalma anu mentas kana sirot teh masian bari lempang kana sirot teh 3000 tahunun lamun ditempuh kumapah di alam dunia lilana teh 3000 tahunun menurut sebahagian riwayat mah sanes 3000 tahun tapi 15.000 tahun upami ditempuh kumapah di alam dunia aya deui jalma anu mentas kana sirot teh habuan ngoronang eta mah ngoronang urang ningali neraka teh nya ripuh eta disiksa sanes
15.000 tahun pun ku corona mah. Tanggal kasida. Bahkan ayah jalma anu mentas kana sirat teh Zahfan. Bari ngesod, esod-esodan we gitu. Wah, raheut teh geus teu kaitung ngeureunanna. Nepi na oge, tararangel. Eta jalma nu panglilana mentas kana sirat ngesod. Namung akhirna mah nepi kana palataran surga. Henteu tikosewad, henteu ngagurawil, henteu lebet kana naraka. Jalma anu cilaka murad tina sirat eta oge beda-beda. Aya anu ngan salengkah kakarat genapak. Sempring koleak murad kana naraka. Cilaka naudzubillah, summa naudzubillah. Eta mah jalma anu panglilana cicing dina neraka. Jalma mukmin anu panglilana cicing dina neraka, nu pangpaneurina kaluar tina neraka. Ieu nyarioskeun jalma mukmin nya, sanes nyarioskeun jalma kafir. Pan jalma kafir mah langgeng dina naona? Dina neraka, ngan beda-beda. Neraka na tergantung kekufuranana waktu di alam dunia. Aya deui jalma anu mentas kana sirat teh nu cilaka. Kakarake tengah-tengah, murag tina sirat, asup kana neraka. Nya pan dina sirat teh aya pos-posna. Aya pos salat, pos zakat, pos puasa. Teu tiasa langsung ngebat urang muntas kana sirat nya. Tapi di naon? Dipariksa. Tengah sirat teh. Salat urang sagala rupa, tek-tek bengek nya. Salah urang dina salat, gagal ta salat urang teu baleg, murag kana naon? Kana neraka. Murad tina sirat asup kana neraka. Na'udzubillah sumana'u na'udzubillah. Jadi dina nalika muntas kana sirat teh dihisab. Anu tadi mah ngan sakiceup teh dihisab eta. Leres. Salajengna aya deui jalma anu ngan salengkah deui. Ngan salengkah ieu terakhir tinggal ngalengkah ya bareng. Kapalataran surga teh baik teh. Dikose wadragrag asup kana neraka. Eta mah pangheulana jalma anu dikaluarkeun di mana? Dina neraka, dilebetkeun ka surga. Pangheulana jalma anu dijait tina neraka. Jadi beda-beda. Benten-benten. Ayeuna ngetang kana umum. Pangheulana makhluk anu diasupkeun kana neraka nyaeta Qabil. Ngabunuh Zahab. Saderekna nyaeta Habil. Naon sababna pangna Qabil pangheulana jalma nu diasupkeun kana neraka? Sabab manehanana pangheulana makhluk anu ngadohirkeun kana pembunuhan. Anu ngadohirkeun kana pamaksiatan, padorataan, padosaan, dosa gede nya ngabunuh. Pertama ngabunuh teh Qabil. Ditarurutan, Pan. Sakabeh anu nurutan Qabil nu setoran. Yeun pahalana ka Qabil. Nya. Sakabeh anu nurutan Qabil aya teh siksaan anak nepi ka Qabil. Ta Qabil pangheulana naon tah? Makhluk anu diasupkeun kana neraka. Qabil mah pangheulana makhluk anu diasupkeun kana neraka ti golongan manusia. Pangheulana makhluk nu diasupkeun kana neraka ti golongan jin mah nyaeta iblis. Nu pertama ngabangkang ka Allah. Nu pertama berbuat dosa ka Allah.
Dah dosa anak iblis teh tepira teh gede dosa anak iblis teh. Kita sujud segitu, kita sujud embung. Beda teh ka harti ku iblis. Piraku pan. Kuring mah dijieuna ge tina seuneu. Ai Nabi Adam tina naon? Tina taneuh. Piraku. Nah kuring kita kudu sujud ka Nabi Adam. Pan seuneu jeung taneuh teh mulia keneh naon? Mulia keneh seuneu. Leres. Nah, padahal salah eta perhitungan iblis. Ayana seuneu teh tina naon? Taneuh. Leres. Tina taneuh segala rupa oge. Sakitu iblis teh. Naon nu beratna di iblis? Ieu sebagai contoh keur urang. Nu beratna dina dosa teh aya ngalawan ka Allah. Allah nitah ka iblis. Ieu embung berarti ngalawan. Cek Allah ieu teh dosa. Ku urang dipigawe, dipilampah, berarti urang teh ngalawan. Ngalawan kana aturan Allah. Jadi tak itu nu aya dina dosa teh nu paling banget nama aya muhalafahna. Aya nyulayaanana ningali ka awewe teh ningali ka awewe goer mahram eta teh dosa leutik ngan rajana dosa leutik namun anu paling bahaya dina dosa teh lain gede jeung leutikna tapi dina dosa teh aya unsur muhalafah unsur ngalawan nentang ka Allah cek Allah ieu teh haram kurang teh dipiru saya itu. Jadi unsur nentang ka Allah, eta nentang banget nama. Iblis lain ngan saukur teu ngawaro tapi nentang tak kitu ya. Nentang ka Allah. Nu mata iblis diganti ngaranna dilaknat ku Allah. Diganti ngaranna asal ajajil jadi iblis artinya diputus gentina rahmatna Allah. Teu ampun iblis mah teu aya. Teu tobatna iblis mah. Beda saya tanya jadi kadek urang ulah aya muhalafah ka Allah sanajan urang migawe dosa terlanjur migawe naon dosa kana aya dosa teh pan aya nu kapaksa dosa teh aya nu kusabab hilap buburu naonan tobatan bisi anu paling dipikapaur ku urang teh dosa dipigawe ku urang aya unsur naonan mukhalafah unsur nentang nyulayaan karena aturan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi alimna alladhi anfa'una Rabbi faqina wa faqi alana wa qorobatil lana bidinina ma'a alil kutri unsa wa dakar Rabbi wa fiqna wa wafikum lima tartadi kaulau wa fi'lan karama warzukil kula halalan da'ima wa ahilla adkiya a'ulama nado bil khairi wa nufa kula syar Rabbana aslilana kula su'un wa akhir rabbi ridha minkal uyun waddi anna rabbana kula duyun qabla atta tiyana ruslul manun Wakfiristur ata akrama satar Rabbana ya dal jalali wal ikram Barik lana pici jambe nyomplong
wapad nada iman minal asam wajana minal ulama il alam wadur ilayna fil asaya wal bukar wa salatullahi tajal mustafa man ilal haqida ana wal wafa bi kitabin fihi linasi sifa wa alal alil kirami surafa wa ala sabil masabil gurar Allahumma dina bihuda waj'alna mimman yusari firidok wala tu'alina walian siwak wala taj'alna mimman walaf amroka wa asok wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.